Sababna nikah bet nikmat. Nah, sabab nikah bet bunga. Ya teh janji ti Allah. Tadi ayatna kusim kuring dibacakan. Gerak orang uyahan de auskan. A'udhu billahi sami'il alim minasyaitanir rajim. Dawa Allah. Wa min ayatihi an khalaqanakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah. Wa min ayatihi min litab'id jeung ti sebagian tanda-tanda kekawasaan kami. Kami geus ngajadikeun tina jinis maraneh kabeh teh jodoh-jodoh. Aya bulan, aya bentang, aya kidul, aya ka, aya kulon, aya we, aya awewe, aya lala, aya pajujun, aya neng, pun bojo. Jadi dijodohkan. Maksudnya supaya naon, supaya tengtrem, kacipta, atuku logika, sederhana we. Lamun urang dia diciptakan ku Allah lalaki wungkul, dibere nafsu. Da jiga nama, rungkad merentah, temok oge. Diciptakan ku Allah awewe wungkul, dibere nafsu. Da malah kaur tongtolang nangka jiga nama. Mata dijodohkan supaya naon, supaya tengtrem. Ngan pertanyaan nana, ari nikah teh bisa nangtremkan kudu kuma acarana. Ingat nikah teh tina tilu huruf. Nakaha, nun kafha. Urang hartian leku pajujun. Nit nikah teh nakaha, fiil madya tina nakaha. Nakaha, nun natina nikah, urang hartian niat. Kaf natina nikah, urang hartian kaifiat. Ha natina nikah, urang hartian hikmat. Nuka iji nikah teh niat nuna. Hartina nikah teh kudu bener niatna. Napa jujun bet kudu bener niatna? Mi hape sisir jeung minyak tereleng teng teng. Bisika kecelakan menyantur lung tung tung. Mi hape pikir jeung niat. Bisika goda ku setan. Naon sababna? Sabab gara-gara niatna salah nikah bisa jadi haram hukumna. Contoh. Dah aing mah kawin ka si eta teh dumeh geulis ditilik ti gigir leungit diteuteup ti hareup sieup disawang ti tukang lenjang beunghar deui kolotna geus kolot deui bapana di mana kawin 2 bulan sugan paeh inung bapana di mana paeh inung bapana guar waris di mana geus guar waris diserahkeun lamun niatna kitu haram hukum kawin.